kaya agak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Halit alit tepas becit hewan kurban. Siap. Pangar kurban mana teh? Enak make kopi. Aduh, warkena. Aku segala diasupkan. Dar, labikan. Dar, siap. Ngus, dirabna. Ngus, enak. Aku serangan. Kurban, kurban. Serangan gak letakkan kurban, so. Malan, hek. Mepete, hek. Mepete, hewan pada hewan mau tepas. Mau tepas. Mau. Man cari tanda ke sate rek kurban. Siam anjing hewan kopar belgo. Ku hewan kurban naon nu dikurbankeun anana? Hewan. Hewan naon? Cincok nu bisa dikurbankeun hewan naon wae? Hayam itik. Hayam hewan na. Oh, dabak ad, dabak pecitoba. Sapi aina dikurban, aina meh. Tah di mana tadi pecit da kurban teh? Di dia. Di dia tadi mana? Di itu di dia. Di mana? Di dia jodong gitu. Langsung pecit da mana sapina? Dibacaan lah teh. Naon? Dibacaan lah. Anjing sia mengena. Hewan kurbanna dibacaan heula teu. Baca baca Iqra, baca Quran. Aina mecit domba. Enak. Eta RT mah teu. Cokot peso, cokot bedog. Cet gurilem, cet gurilem, unggal mecit, unggal pelem, cet gurilem, cet gurilem. Pate, pate. Siama anjing keru aam. Lain aam, aam, irahar kurbana. Hei, ayna iya, ayna tabu opat, belgu. Nah, dapat RT mah tanggal 10 Raya Agung kurban mah. Ngi, mecit doba, lenih kusaha. Hah? Nah, domarin mah teu bisa mecit domba. Temenan. Temenan dikurbankeun anu domarin mah. Temenan dikurbankeun. Tak tak pejan heula. Sapungla. Cap cap cap. Nah, lamun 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 dina jalmi mah Pak RT nu geus punglak bisa dikurbankeun. Oh. Lain oh geus punglak sia teh. Ngartos teu. Oh gitu. Kurbankeun. Langko babel ku becit hayam, becit domba. Bisa dikurbankeun hayam jeung entong. Hah? Bisa dikurbankeun? Aneh. Kenapa jeung aneh? Anjing. Apa cuma ada oge hayam entong itik bisa dikurbankeun? Nya punten tot asina goblok. Iya, anjing itu nyamuk jadi gabung. Aku kacang mana nak? Entong itik meri kabe bisa ya, dikurbankan. Besok sampai tiba tak irung teh. Badang meladang dunia. Saha panitia nak etak kurban? Babatur. Batur. Batur. Bagian naonang ke? Bagian pas kurban ke bagian naonang ke madang? Cepangan. Cepangan cokor. Cepangan nela kebok. Bagiannya bagian naona. Bagian naona tadi na kurban eta teh. Sapi. Lain pengen bagian naonana membawa bedog jeung peso teh bagian naon. Edeh, saya ngeunah keblek. Aam. Bagian naonana mau peso jeung bedog teh? Mencit. Oh, bagian mencitna. Aduh, aduh salah deui wae euy. Bisa mencitna. Bisa bismillah bismillah kieu. Bisa ada. Oh jadi gitu, lamun kemah lamun ayah kurban, anu mencit teh si ustad, lamun ayah nucit, kan jadi berarti atau sapi? Ah, liang tai keblok, mencit domba belgu. Heeh, apa cuma ada ngecit begitu? Nya, putar putar pisang, otot otot, mencit domba sapi di pacek. Hei, kemana yang dipacek? Tah domana ayeuna geus aes beriji, sapi geus aes beriji. Dapan. Naonna dalapan teh? Hewan. Becit. Lain sapina aya seberiji, domana aya seberiji, itikna aya seberiji. Anjing sia mah. Oh, anjing mah. Anjing mah bisa dikurbankeun. Teman dikurbankeun. Aya di ditu, di ditu. Anjing mah teman dikurbankeun. Kenging, kenging teman. Nya,
pun tapi pun tapi sang otot endomana ke doma. Ke domana ya seberiji. Enggak kebok kelah. Jadi entar buku cicitan atau makan bejit. Hewan eh nah. Langsung kalah hiji-hiji goblok make heula. Apanya ke RT hiji-hiji? Sapi aya seberiji. 8. 8. Doma. Doma leuna. Temeunang. Doma. Nu rek dikurbankeun aya seberiji. Opat. Oh. Itik aya seberiji. Itil goblok. Istik. Itik. Heeh. Tio opat. Hayam. Hayam jago. Heeh, aya seberiji eta. 8. Oh, 8. Di mana eta ayana nu kabeh teh? Sapi domang saya di mana? Anu saha eta teh? Saha eta teh? Mane? Kaing. Kabuje we donat we. Amak-amak kan mane nak jadi panitia mane ngomong makan. Apaan sapi da ya 8. Lu mana 34. Hayamna sebenji? 8. Goblok sih teh. Oh, do mana 8. Ta eta teh nu saha wae. Batur. Hah? Batu. Emang adeng. Boh, gaduh. Naon? Nah, nu dikorbankeun teh naon? Ayam. Emang abi gaduh. Ada gaduh sarta tangan. Anu saha? Ayam abi gaduh. Ayam nu abi kada nu gaduh sarta tangan digubung. Tuh, ayamna gaduh. Ayam deden gaduhna ayam pecit. Oh, cuma lain emang adeng berarti. Nu deden berarti eta ayam. Ajang aduh. Apan dikurbankeun? Ajang mam. Dia mengena keblok ah. Apa dikata yang ngasih dikurbankan? Astaga, astabaladim. Kan kata dikurbankan. Nggak. Dibagikan ke masyarakat. Yang pasti ini aam. Kayak gue orang cekelan, ceker namun mencet domate. Nah, Erek. Ya, ngangka dekat aja kalamai. Butuh jalan kalau hati kalamai itu. Gini, makan melan hayam mencit domba. Oh, pete mencit aja domba nak gitu. Kamu di domba mana resep nawona engke? Domba. Resep nawona namun daging resep nawona. Kambing. Resep jeroan kadut tu. Resep jeroan kadut dek. Kadut nang. Kadut domba. Resep. Iya, kau kadut. Entah kamu. Mana resep? Mang ada resep kadut domba? Entah. Nawona tu resepnya tanuk nak. Hayam. Lain domba resep naon jeroan jeroan kadut jeroan pejit. Edek nya resep naonna mah adang teu domba pejit jeroan pejit jeroan pejitna nya resep abi jeroanna heeh disakeun ku Pak RT jeroan pejit mungkin mangakai basi jeroan pejitna camam can lain teh nya kecan mam jeroan pejit geus aya ye teh teh dek sirian jeroan pejit jeung naonna jeroan pejit jeung naon disok anu karesep karesep mah adang teh di domba heula engke mana pangresep jeroan pejit sarang naona dan karena kemes bau lain lamun sapi resep naona hewan sapi lamun daging sapi resep dina naona daging sapi nata tina kurban kayak orang pisahkan aya lamun tina domba nge jeroan kaduk domba na kupayetnya kepisahkan tak ini tina sapi luka beki di naona mungku sapi dagingnya naona aduh itu tuh jauhir atau remer itu tuh Kapuji anu enggak mana resep naona ko batu ku di dene sorangan hare-hare grup ya resep bagian naona seperti kan usus bayah hati kadut tuh lelang kadut bego kedenge kadut daging jano tuh palangkakan setan aya di dinya setan naona sate, kowe sate. Nyat, pas naonan waktu sate teh. Bagian naonan? Bagian orang hihitan. Heeh, daging naonan nu dihijidan teh do dihijidan nu kitu. Aya areng nang aya yeuna aya, aya ini daging naonan nu resepna dina sapi. Tedengannya budek. Panitiana sawae. 8. Oh, sawae panitiana teh. Yep. Kakak Bewira jontor yang ngomong Lila siapa? Tuh sana itu Mang Mamat. Tengah. Nah, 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 bisa mencit. Bisa. Emang ada yang mau ngiluan? Jadi mau ngiluan atau mana? Kacicing.
taruang bagian tuang bagian sugang kan keruang bagian tuang nah mana lah jongkol ih mau ke bagian daging atau meren ke mencit jadi atau saha bagian mencit saha bagian udang pernah ada mau bagian lajo cicing lajo kieu kieu we cenuk ngelkok pos ai sapi rek dipencit ku saha manes cepengan belagok eh oh Pak RT bagian nyepengan nyepengan naon Pak RT hah? Nyepengan naon belum bukan nya bagian nyepengan naon betina buntut madarah ketina madarah lain madarah Pak RT nyepengan teh naon bagian orang nyepengan naon ka cicing kemeh oh dai ngarokok we bagian nyepeng mangadeng gitu heeh laju bisa kabur tong kabur sia mec elek mec ambek itu sok atuh isuk mah tataan kabe anu rek kurban teh nu eta sapi teh sawae cokotan isuk mangadeung poket cokot heeh tayeuna tipeuting cokotanna teh ka kandang-kandangna motonnya ngomong ngomongan ke tau ngomongan apa nih cokotan ke kurban siapa gunukan campengan dari dia tangka kabe tepas bade ngayakun itu tak tinukidu cokot entong hiji ayam ayam anu dan cokot hiji ayam udang kebak deket nah anji pasti mau gitu apa kita nyokotan ke kurban ajang naon pengker kurban ajang mam ya, okay. Kurban apa kurban apa keket cepengan babi cepengan saya pokoknya menjadi sapi naringkukan tangke dagingnya pas dibagi-baginya saya kumaha ewang ke yuk ewang lain sabaraton ewang. Sabaraton ewang kata. Tuduh. Dibikin. Tanduk. Tanduknya bagian saha. Mandi. Goblok. Apa aja aduh. Nyatakan saya sibuk-sibuk kata kalau beri tanduk domba. Aduh. Kalian dia cuan mah. Tanuk bagian Pak RT katanya jeroan kadut mengadang jeroan kadut bagian mengadang tataan heula kabe tataan kayak gitu tataan laporan deuing ke Pak RT abi Pak RT laporan kieu aya nama tataan heula nu sok kurbanna sawae da lapan teh kumpulkeun sapina deuleumah opat teh heeh jeung saha ngaranna edeh Ente. Pan dia lemah tak yang ngarang. Tiru orang, beraguk tiru orang. Ayo pan dia lemah tak ayah. Hei sejeli, kublok. Tendengnya, bapa. Di tengah aku aje tadi. Pan dia lemah tak. Pan dia lemah tak seperti nak siap. Tahu. Sapi. Antir. Oh, gitu. Meren siap bisa iya kurban naon ke hewan nya kurban naon sapi domba naon astagfirullahalazim naon goblok aam heeh naon ye iya abi cenah ngabe ngaroko abi heeh kurban naon kaka dio sabungus jarum cekat umah lain deui kan sebenarnya iya bie sapi hiji nya tah anu lainna saha ngaranna jeung naon kurbanna edeh lain edeh hiji mantap euy iya pungkul piraku ngadata teh nya kituan bego Allah Akbar kabauji bego ngaranna saha wae anu rek kurban teh saha wae tataan iya bego geus teh dudu lacakna oh mah hiji eta tapi lainna saha wae ngaranna anjing nya saha deui pak adoi ka batur nya saha namina pandedata ku mangadeng opat saya hewan ngaranna saha Baso opik, bego. Oh, kurban naon? Naon atar kemare naon? Kurbana. Siam anjing, moal deung ye. Nya kurban naon? Hewan itil goblok. Mau bisa dikurbankeun eta. Tumenang. Tumenang dikurbankeun eta. Aya ge aya delapan ka. Delapan naon? Nana ge. Ye, delapan naon? Delapan naon? Mendapat ayah oh. Hewan. Oh, jadi nu asup ka Mang Adeng mah, yep, jeung Bos Opik, karek dua, tina dalapan teh. Ya. Oh.
tinggal sebiji tinggal genep orang deui tah nu acan asup. Astaga. Nah, sekehet goblok si teh. Nu mene teh anjing. Kan mana nu bujur ka kurban. Lo panitia. Siap loba gujut we, gujut. Anjing. Mah pada mah Pak RT narima mungkul, narima mungkul. Ieu laporan teh. Tak meureun terima gendeng aya hewan. Aya kan mangadeng bagian ngadata saha wae karek Iep jeung Bos Opi. Batur. Batu cermena ayah hewan. Genep deh ya, genep deh Pak RT teh ngarang dari madatana nu bener. Nya iya iya Pak apun tapi setot. So kerek betat betot oke. Ayah ayah hewan nak ayah. Anu kurban teh iya Bos Opi. Siapa anjing ayah hewan hewan. Aduh. Terjawab apa? Iya lagi. Wadah ya. Tapi kok betul berkatu. Iya anjing ya. Go.